negara. Mana buktina demi rakyat, demi bangsa? Rakyat butuh bau sungut, rakyat butuh janji, tapi rakyat butuh bukti anu nyata. Rakyat butuh kenyataan, rakyat butuh, dan rakyat manu penting ngebeteng sebe pake pake murah sandang, murah pangan, keamanan terjamin. Eta buktikan kuanya. Eta sederhana rakyat. Bener, wala, bener. Abong disebut wakil rakyat, kabeh diwakilan kumane. Mobil na sangar rupa bengharna diwakilan kumane. Air rakyat ngege curuk weh ayo. Mana ite nu nabeh-nabeh, nu ngampar-ngampar, nu sebeh-sebeh, nu lapar-lapar. Sagantang 10 liter, nu pakroda Haji Siron, nu benghar ukur nu pinter, nu bodoh mah tetep reyon. Mana buktina demi rakyat? Cing inget, ia negara lain menang pamere di kaum penjajah, ia negara lain menang hadiah di kaum penjajah.